Imam Ghazali nyarios nyaeta la kafrah illa bi ziyadatil ilmi wa amalin sholih atawa au amalin sholih gitu. Da ieu Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarios gitu. Ditulis ku Imam Ghazali dina kitab Muraqil Ubudiyah Syarah Bidayatul Hidayah. La kafrah jelema eling-eling jelema ulah ngarasa bungah gitu maksudnya. La kafrah ulah ngarasa bungah anjeun, ulah ngarasa tenang anjeun, ulah ngarasa bahagia anjeun illa bi ziyadatin ilmin aw amalin sholihin, kecuali dina setiap poena, dina setiap waktuna, dina unggal poena urang sadaya teh nambahan kana ilmu jeung nambahan kana amal sholeh.